Lamun urang boga kabogoh anu geus janji sehidup semati, kemudian kabogoh urang dibawa batur, deuleukeun aya hikmahna ge di satukangna. Ulah sok marah, naon hikmahna? Horenganan stres. Tah lain hikmah mah malah. Aya hikmah. Allahumma ya qadiyal hajat, Allahumma ya qadiyal hajat. Nuluykeun carita tentang pembunuhan Sinya Husein anu terus disaksrak ka putra-putra. Itik ye diriwayatkeun bahwa saenya na kalakuan dibunuhlah sabab terbunuhna Kanjeng Nabi Zakaria alaihi salatu wassalam. Waktu dibunuh Kanjeng Nabi Zakaria anu milu disatukangeunna dibunuh deui 70 ribu manusia ahli Allah masyaallah. Kutila jeung dibunuh bisababil Husain ku sabab Sina Husain sabumiati alpi 700 ribu manusia anu dibunuh deui. Soal pembunuhan terhadap ahli Allah teu aneh. Jeung teu pernah mundur ahli Allah. Urusan maut geus jadi biasa. Nuntak di Irak mah di Irak teu aneh berjuang teh. Urusan eleh jeung menang lain urusan. Urang teu penting berjuang. Geus teu gimbir urang Irak mah sa Irak, Iran, Persia teh negara-negara kuno tibah. Oge magola intah. Waral hapi da bunuaem Kiai Hapi Kabunuaem nyarioskeun anu fasakota. Saenyana jelema-jelema anu buang ka warung anu pararasek. Begitu manehanna ngabunuh Ali Al-Akbar, putra daripada Sina Husein. Sina Husein gaduh putra ngaranna Ali Akbar. Kuburanna di Iran. Ali Al-Akbar. Aya Ki Ali Murtado, aya Ali Akbar, aya deui kitu sefadol. Eta muh makamna rame di Iran. Oh raja. Jelema-jelema para rasek neangan nadina yeuh ngaranna Zainal Abidin. Nu harita masih keneh leutik keneh maksudna mun aya dek dibunuh teangan disaksak Zainal Abidin. Kapanggi Zainal Abidin teh pawajah duhu cuman keur dibere muriang panas ngahodhod Zainal Abidin teh kulantaran muriang pataraku diantep ditinggalkeun harita umurna waktu jelema buang kawarah ngabunuh dulurna yani Alil Akbar. Zainal Abidin mah umurna kakarak 13 tahun diantep anu mantak ieu tariqah teh Kanjeng Nabi ti Kanjeng Nabi ka Sayyidina Ali ti Sayyidina ka Sayyidina Husain ti Sayyidina Husain ka Zainal Abidin kadinya jalurna kadinya tariqah nu moana bae sadunya kitu bae malaikat Jibril Gusti Allah malaikat Jibril Kanjeng Nabi ka Sayyidina Ali lamun anu kitu ka Sayyidina Abu Bakar aya Sayyidina Ali mayoritas Sayyidina Ali, Sayyidina Husain, Sayyidina Husain, Imam Zainul Abidin. Eta Imam Zainul Abidin eta tah. Masyaallah, nu nyana salapet sebab harita waktu kerdek diberulu dibeakeun kabeh zuriat Kanjeng dibeakeun manehanna muriak. Berarti muriang teh aya manfaat. Muriang aya manfaat tah. Okos duka mari ieu teh kapal aya saurang teh teh kaluar kapan pasporna. Nyana mah teu bisa. Nah, begitu nyana teu bisa kan marah nyana. Wah, kenapa saya marah sedangkan bisnis begitu teh kaparagak alhamdulillah. Berarti kan eta paspor teu kaluar teh geus alhamdulillah. Sareng jeung nu ojol teh nu ojol sareng bae. Atuh mah nyana kulantaran nyana mah atuh di ojol, baik bae tuh, maneh bae tuh. Kursi di ojol nyana mah teu berangkat. Tad, berangkat. Terjadilah kecelakaan. Nyana alhamdulillah hadena ojol. Tu kan gitu. Dumantak urang ge ulah sok bingung, eta geus aya rahasia Allah. Lamun urang boga kabogoh anu geus janji sehidup semati, kemudian kabogoh urang dibawa batur, deuleukeun aya hikmahna ge di satukangna. Ulah sok marah, naon hikmahna? Horenganan stres. Tah lain hikmah mah malah. Aya hikmah, dokter cerita doang. Aduh, sia kunaon ngajang jawi ngamat. Bogoh dibawa matur, celehan amat. Nah, kurang itu tadi susul.
nislah wa bil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Istidaya itu upaya bae lompat dak kadinya. Bagus teteh geus. Saya mah kumaha Allah bae lah geus takdir Allah. Pasti aya rahasia di satu kangenan. Nih, lalaki kos teu boga peler bae. Nah, geus gajeng dah peler mah aya ieu. Anjeun teu ka mamana ku aing sok dicekelan bae ge peler. Ieu sih henteu mara, geus moal mah geus aturan tilahil mahfudna berarti geus. Luhur ye budak ye luhur. Luhur ye budak ye luhur. Jadi ledek naon ge terus bae sabulan dua bulan setahun bener aya ceng anjing bangunna ye jangan buka pemajikan enca ye milu ka ditu ka mana eh ka imah adita aya naon ente ayo bae ka ditu ka ditu dae ka ceng tadi dia sagawe-gawe bae ta ceng oh teteuna naon do gawe-gawe babersih juku taman bare sebulan dua bulan tilu bulan aya anak mangiceupanna mungkin inilah rahasia Allah atuh Allah mah nyieun rahasia babari jasa ye emang kumaha gitu terus kadieu main mata main mata main mata nanata adalah panah asmara menembus aduh tanya ku bapana neng. Hei neng kumaha mun dikawinkeun ku abah kasaha aya abah boga pilihan saha abah anu-anuna embung oh eta embung memaksa abah mah aya deui meunang sabulan aya deui nu hayang ka neng nu hayang ngalamar saha anu embung geus tilu embung bae hei neng sih ieu embung bae hayang kasaha itu masyaallah cak bapana dibabawa sia ka dieu ku aing teu bebersih dibayar ku aing horenganan horenganan waduh buaya makan tanaman tapi bareng geus rahasia Allah geus tah bapa geus sedido bae nu penting bahagia bae tos ya rumah tangga geus masalah geus ngapa nu penting bahagia lah di dunia iya jam mual kebal jam siak kadirna ku aing sholatna bagus baca Qurana bagus lah tuh di dunia iya di abah ge jam mual beak geus lah pokona mah tah geus kawinkeun tuh itu rahasia Allah tuh inditna dibawa ka Bogor nu itu tunggu aya rahasia di balik udang masya Allah karim pokona mah geus nuhun urang ngudag rahasia Allah asa urang sadar aya kege urang ngan kurang sadar doang urang ulah mesti mun aya musibah nah sodmatil ula tanu dideuleuh ku Gusti Allah sodmatil ula teh begitu begitu musibah datang eta nu dideuleuh ku Allah urang dibere panyakit sodmatil ulana sabar ti Allah ieu teh sareng mah masalah ngan ti Allah sadar urang teh ta eta teh sodmatil ula Allah bakal naikkeun derajat. Urang leumpang ye, begitu urang leumpang ditajong boblok ka batu teneuh leuh meureunana. Cak batu emang aing jirahna leuna. Jadi mati balik kita nele. Sia, kunaon nyarekana aing cak batu. Eta sod batil ula urang ngarasulah teu bagus. Tapi lamun urang ditajong, masyaallah. Alhamdulillah Allah najongkeun nan jempol ye ka batu poe ieu. Geus, Allah naekeun pangkat. Ji eta sod batil ula, muriang urang ye. Bos ka anu geus rumah sakit anu geus rumah sakit makan geus ka Singapura geus bebeakan kakarek sabar kieu nah aja emang teu berobat lah geus sabar bae lah nyeuna geus kumaha Allah bae pan ieu kakarek kadenya ku ba Allah deuk naon deui atuh geus beak sagala ta eta mah teu direken tah bos kitu mah teu direken ku Allah. Jadi sod batil ula nu direkena teh pertama kejadian. Masyaallah. Talamun urang boga ka bogo, sikat ku batur dikawin. Alhamdulillah. Bisa nyebut alhamdulillah. Iya tuh geus dang Allah. Geus dang Allah, geus kumaha pasti aing kajen ku kumaha digantian ge ku Allah. Aing mah geus yakin jasa. Bener menang sataun bae. Aya. Eh, sia can kawinnya. Yuk kalmurai. Dengan atuh sugan bae ngaranna ge manusia nyareat-nyareat ayo bae leumpang. Hayo atuh berangkat nyana milu ka lembur nyana. Masyaallah di dinya aya nu tas tinggalkeun ku salakina. Ye aya jahe.
Masya Allah, imah boga, mobil boga, perusahaan ayah, wih mantep. Nges lah, guys, masalah guys, siapa yang kerja? Masalah guys, barang dihitung-hitung umurnya 55 tahun. Siapa yang kerja? Kajian lah, sugan pendek umurnya nak. Ebrak angel kapaeh deh. Ngan itu urusan waris batu Allah nu ngatur. Ngan dibalik eta masih aya hikmah, aya hikmah, aya hikmah. Ye, pokona Allah mah kitu bae. Nah ieu Imam Zainul Abidin muriang tiribunuh ku wali-wali Allah nurus ka Imam Zainul Abidin sadunya kabeh. Diburiangkeun ku Allah, selamat. Masya Allah karim. Tuh. Urang ge lamun urang merenung ka muriang urang. Eh urang muriang dibere leuleus. Di mah bae ku ari mah tuh di mah diajak ku babaturan ka diembung ka ditumbung lantaran boga penyakit leuleus, sese kurang gairah. Secara zahir mah karunya, secara batin mah nu biasa nyana adur-aduran maksiat jadi henteu. Nu biasa nyana adur-aduran obrot jadi henteu. Nu biasa teu ibadah ku ari mah jadi imah bae ibadah. Nu biasa na teu lok maca Quran ku ari mah di imah uga we maca Quran bae. Bahkan tasbihna ge lain hiji aya 10 di dinya dipake mah tilok. Tuh kan aya rahasia, urang teu paham rahasia Allah. Endeut ngabalikeun Allah ka dirina, aya nu ku gagah, aya nu ku ilmu, aya anu ku dunya, aya anu ku muriang. Eta mah urusan Allah. Urusan Allah matak urang teh kembalilah ka Allah ditingali hikmah-hikmahna. Masyaallah. Cuman urang bodoh hanya wali-wali Allah nu nyaho. Wali Allah mah nyaho ngan ieu muriang kitu maksudna. Ieu sugih ieu maksudna. Ieu teh boga jabatanna ieu maksudna. Artina maksud teh aya anu cilaka, aya anu bahagia, geus nyahoan wali mah nyaho. Diberenya oh ieu ku sabab jabatan bakalna cilaka. Oh ieu ku sabab sugih bakalna salamet. Oh ieu ku sabab susah bakal salamet. Nyaho tah. Aya nu sugih nyalametkeun, anu sugih nyilakakeun, susah nyalametkeun, susah. Dibere terbuka ku Gusti Allah, wali Allah mah plak ngan teu meunang. Nyana ngomong secara tasreh paling kinayah-kinayah. Sebab lain nabi. Nah, leutik keneh. Ngan alladzi huwa alal asghar maksudna dibunuh tapi kulantaran muriang henteu maka harita umurna 13 tahun summa annahum gadalu dulurna mah dulurna Ali al-Akbar dibunuh nah sanggeusna dibunuh sirahna Dewi potongkeun sirah ceger biadab da urang luar negeri. Ulah aya cak jara turunan Kanjeng Rasul supaya putus disikat habis eta sirahna dibawa ka Mesir ibasyadihi gabiban min majratil gal'ah ikuburan para-para jelema nu maut syahid min nil misra aya dinya deket min majratil gal'ah kina bengawan nil Mesir sakumaha nu ku kaula cek musani ningali tulisanana ala gabri bihotin qadim tulisan anu baheula aya di Mesir bengawan Nir kemudian kabelah kitu naon kana kidul tadinya aya itu kuburan masad masad hade tempat-tempat jelema nu maut syahid di dinya dikubur. Oh urang lamun ningali pakuburan di Mesir ahli-ahli Allah pahara. Di Mesir lah kezbahara ngan kapohara ada-ada tu pohara di kotorna di poharanya sampah di mana-mana. Eta orang ziarah ke kuburan Imam Syafi'i belah dierna tajajalanan Imam Wake. Ziarah cukup di jalan baik lain lantaran kotorna pohara. Ahli Allah dah ahli Allah lo bajasa di Mesir tapi kuarit terurus. Bentuknya mungkin ke bentuk demo. Tadi Al-Azhar, Al-Azhar ambalaya sampah-sampah. Merinku sebab ia tersatuju jeung pemimpinna ger diantep. Boa turuk dibersihan megampang di Mesir. Sadaekna di tut lapangan di belum dan lain sebagainya. Bentuk demo di masyarakat diantep. Bangawan ngil geus terurus. Terus bangawan gawangan nulain kan nan kitu ngaranna solokan-solokan anu tibawangan nil sampah hideung cayina kos kitulah ala kadar cerita Mesir jin ieu sirahna dikubur
itu di masyadata minilin usra kabar itu maksud ayat tulisan dekhatin kadim wa indahu rasul Sayyid Zaid wallahu alam syur.